Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan asmana Allah nu maha murah nu maha asih. Wailul likulli humazatin lumazah. Cilaka pikeun tukang nyawa jeung ngahina. Alladzi jama'a malan wa 'addadah. Anu numpuk-numpukeun jeung ngitung harta banda. Yahsabu anna malahu akhladah. Manehna nyangka yen banda teh baris ngalanggengkeun manehna. Kalla layunbadhanna fil hutamah. Lain, lain kitu. Saestuna manehna baris dikunclungkeun kana hutomah. Wa ma adraka mal hutamah. Jeung naha maneh geus nyaho naon ari hutomah teh. Narullahil muqadah. Eta teh seuneu Allah anu dihurungkeun. Allati tattali'u 'alal af'idah. Anu ngentab-ngentab ngarerab kana hate. Innaha 'alaihim mu'sadah. Saestuna eta seuneu teh ngarungkup maraneh. Fi 'amadin mumaddadah. Di tempat nu dipager ku tihang-tihang nu jarangkung.